Sebelum nonton videonya, klik dulu tombol subscribe. Kalau tidak subscribe, saya bedil babatok, teman-teman. Mutus ka Abah titah jadi kuarcab di dunia gaib. Subhanallah. Abah mah geus bantara ya ge kamari lari ka itu. Usahanya anu bisa mengurus. Bos, heh, heh. Eh, ka mana ini, ka mana? Ieu teh misalnya, misalnya bisa ngurus. Aduh, atas di mana gitu? Di Daliku, di itu aduh di Jika saha tuh? Eh, beneran eta. Imah Abah Bontot guru. Aduh, guru haji. Heeh. Atuh Sekali maneh nama bisaan bedul. Sekali saciduh mah bisa ucap bau. Ya mah. Anterikeun atuh, Ji. Siap. Heuh, da eta mah lamun dianterkeun mah bisi caniran kena. Ayo dianter lah ku Kurang ambeien bedul. Ku abdi dianter, Bos. Ayo atuh nya. Aduh, kalian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, piduiteun leutik ieu mah ieu karasa ieu ku Abah ieu. Bah, aduh, bade nyuhunkeun pitulungna ieu teh, Bah. Bos abdi nya teh ti dialikeun tadi teh. Naon sia teh? Bos lenca, Bah. Ayo sok, dariuk urang di payunan Abah. Bos, ya, Bos. Abah punten. Dariuk. Bos. Nu mana dia teh nu salah teh? Iya, Bah. Lain bos mah, nu mana bos mah? Tak iya, Bah. Anu nganggo kemeja warna bodas, Bah. Oh. Apalah Bah oge. Babau pangleoban hayamnya. Leres, Bah. Tak iya. Bos abdi teh ieu, Bah. Mana nu misalnya? Iya, Bah. Eh, mana ku aing oge teh. Bah, Bah, lepat, Bah. Mana? Lepat, lepat, lepat sanes eta. Mana? Mana? Iya, Bah. Oh. Ieu mah lain sami salah salah mah ieu. Naon tah, Bah, kira-kira, Bah? Kacampuran ieu. Kacampuran siluman ganggarangan ieu mah ieu teh. Aduh, paingan. Kumaha ieu teh kronologina ieu? Abah hayang ngadenge ieu, make jadi kieu. Abdi teh bade nganyang, Bah. Ujug ujug-ujug dijalikeun, Bah. Tingku naon ieu, aduh. Pantesan da cenah teu pantes nganyang ngaca atuh. Da emang, Bah, tos di eta ku abdi oge sok sanajan bos lenca tapi da heueuh kitu teh, Bah. Jeung rada ieu teh rada cululur, Bah. Culur kasa. Nyata sok ngagodaan ini ini, Bah. Astagfirullah. Heueuh nyaeta. Ulah sok tanggung esek ngagoda ulah ka nini-nini. Heueuh nyaeta mending kene ka janda muda padahal. Nya, Bah. Bisa cager moal ieu, Bah, sapoe. Tong keung. Abah mah kamari ge aing peuper datang ke Abah. Kumaha tah, Bah? Omekeun ku Abah. Alhamdulillah. Kumaha? Dipotong ayeuna teh nya. Aduh, palaure, Bah. Karunya atuh, Bah. Ulah kitu, Bah. Moal ieu ge moal moal moal. Moal beda jeung kamari jeung nu ieu. Cager geus cobaan. Geunah, Bah. Karasana ieu mah Oh, cager. sok cobaan ayeuna. Coba bos gerak-gerak, Bos. Kumaha, Bos, ayeuna? Alhamdulillah geunah ayeuna mah. Geunah ayeuna? Geunah. Alhamdulillah. Bos, diuk deui, Diuk deui, Bos. Diuk deui. Awas ieu. Awas itu bajina ulah salah. Nya, eta mah jina, Bah, pororo. Oh. Abah mah ieu teh resep. Ieu teh, Bah, gambar saha? Gambar Teletubbies. Oh, palingan halus gitu. Aduh, Bah. Hatur nuhun pisan, Bah. Hatur nuhun pisan, Bah. Aduh. Etaan ku Abah. Sami-sami. Gusti nu agung. Abah tos sami tukang urut, Abah. Abah mah geus hampir sabulan. Tos lami gitu mah, tos lami kana 2 tahun. Gusti nu agung. Kasep. Aduh, nih sugan Abah. Lain. Diajar di mana, Abah? Tutorial tina YouTube. Oh, tiasa ngarancap gitu itu nya. Lain. Tiasa masak. Oh, sugan teh tiasa ngarancet. Ngarancetna beda deui. Heeh. Ngarancet mah maca dina parilimon. Naon parilimon? Henteu, Bah. Kalau entong lah tong nyaho. Sanes, Bah. Punten tapi abdi mah sanes culangung. Sok, abah mah bebas. Abdi teh penasaran gitu Bah nya. Heeh. Bade tumaros. Sok. Eta teh siga siga baret pramuka, Bah. Leres. Naon kitu, Bah, eta teh Abah teh maknana? kapaul ka Baden Powell. Oh, Baden Powell, Bah. Heeh. Kumaha kitu, Bah? Abah teh nyaeta ngimpi pas malam minggu. Oh. Ngimpi jeung Baden Powell ngutus ka Abah titah jadi kuarcab di dunia gaib. Subhanallah. Abah mah geus bantara ieu ge ieu. Abah moal bisa lila. Sabab ayeuna ge Abah sakedeung ge arek pelantikan ye ka Papua, pelantikan laksana. Ieu teh moal mere duit, Abah mah saraseuh teh. Can ngopi ti kelas 4 MI. Astagfirullah. Bos, bos, bos. Bos, bos. Magut. Wah, apa kan Bah atur lumanjang ieu, Nya. Bah. Duh, Aduh, tulung pisan. ulah kian ke hapatan, Bah. Ah, doakeun abahnya sing lancar ke pelantikan di Papua. Amin, Bah. Sing menang topi boni. Amin. Sing menang pangkat laksana. Amin. Amin. Allah maghfirlahu. Amin. Warhamhu. Amin. Wa'afihi. Amin. Wa'fu anhu. Amin ya rabbal alamin. Amin. Sia Maji. Cek urang teh kan ngurut. Eta mah teh dukun. Atuh ke Cuma kumaha mun dek dipaehan bedul. Moal. Anu penting nama bosnya. Bos eta cager. Alhamdulillah cager mah. Da eta mah enak ge lamun bosnya sakti eta teh. Sakti. Tapi teh geus eueuh di dinya eueuh. Tinggal pakaian hungkul geus ka Papua mah. Rek pelantikan tuh pelantikan bantara. Urang doakeun lah ku urang. Segera maot. Ulah atuh. Ulah. Ieu teh mun carita panggeugeuhna di lemur ieu. Di dieu teh kasihin ku batu mah nya. Emang lah emang urang eta. Urang ka itu deui lah urang balik emang. Urang dahar. Ngutus ka Abah titah jadi kuarcab di dunia gaib. Subhanallah. Abah mah geus bantara ieu ge ieu. Kamari lari ka itu. Ayo Abah moal bisa lila. Sabab ayeuna ge Abah sakedeung ge arek pelantikan ye ka Papua, pelantikan laksana. Ieu teh moal mere duit. Duh, tulung pisan. Ulah kian ke hapatan, Bah. Ah, doakeun abahnya. Nya, amin, Bah. Doakeun abahnya. Sing lancar ke pelantikan di Papua. Amin. Apa tuh bos? Aing tuh kieu salah. Salah aing teh kieu siapa ieu? Campura. Bah, aya kacumpar campur, Bah. Kacampuran ieu mah. Kunaon ieu, Bah? Duh.